Ai teh bapanya beureum inungna koneng aya budakna hideung. Keluarga partai. Kasendar guluduk. Tadina mah ping budak teh. Nya ulin we di sawah keur hujan tarik, ngagebret. Produk teh petir. Untung hirup keneh oge. Gening eta beungeutna mah bodas dicoengan ku apu. Da mah katingali. Nya anjeun kebedakan teh. Lamun kahujanan mah luntur teh hideung ngagebleg teh. Oh, karunya geringnya karunya. Kumaha we sih nen di pulang? Nya. Kumaha we sih Om gitu banget nama. Tah, kuring cara ke bapana mau anu bakal bisa bela karena jadi anak lintang di bapana. Jadi saya teh mengelawankeun. Heeh. Nyaan teh heeh. Bila kada jelema ngelawan jelema beke kawas kieu sok kayangnya ho. Lah naon? Alih jana. Ya tanyaan warni. Lah. Nya ge jagung gede mau di tarajean ku dewek mah. Nah, maka jeung mau di tarajean da eueuh tarajeunna. Gitu we. Kabatur mah situ. Hey, ye anjing tuas teh we ka aing sih. Nanti nyawa teh geus wudu. Lain di dinya ulah jumanggo ka jelema ieu. Nah, ieu teh jelema berbahaya. Jelema danger. Aik itu ia jelema teh keur nguriling neangan tanding anya celang neangan lawan saumur hirupna can nyahoan digeti sorangan. Wah. Pecakan we dagor sirahna kulinggis. Kuat modar. Nyaho do itu tanya. Kada hati-hati ah, kurang tenaga sambat we kuring. Mana matna? Pajirono, Pajirono. Beres. Gitu-gitu pancu, pancu we. Nya, siapa tuh? Lah. Padungdung ah. Heh. Heeh, tergawekeun si Juang teh. Nya bener. Padungdung kendor heuh. Yo, hayangnya ho, sia. Heeh. Aus.
ya kalau goblok. Mah geuleuh ka goblok sia. Curig teh sia. Teu nyaho aing mabek di jero. Setan. Heeh. Beli ka karunya ka aing teh. Rek naon eta teh rek naon atuh aing maneh. Mabek di jero euy. Tapi kumaha eta? Naon atuh make jeung mabek teh aya naon? Waduh, nepi ka hideung ge. Pasti eta hideung batu. Ti bubudak tarangisan. Hideung. Da buta mah tarangisan. Jitu make kolor di. Buta mah tara make kolor. Ka beuli kolor kitu. Ambu. Nih teh koning. Naon? Aduh, bakat ting ku nyeri modal meureun. Kebusiatan meureun Kang tuh. Busiat nepi ka yeuy. Naon? Busiat deuleu. Alah, pasti. Paingan cek eta naha, eta bau bool aing teh naon. Udah nyeri uri teungeulan meureun. Hey. Naon, A? Busiat. Mana? Eta tinggal ku sia. Leret atuh. Monya busiat nepi ka sapiring kieu. Gelempengan tilu lembar. Tilu batang ieu mah modal eh lain busiat. Busiat mah nyuruluk saeutik cret. Eta busiat keur. Tilu tilu batang ngalitu. Tong dijabar-jabarkeun setan si teh tuh. Busiat tapi ka gelempengan. Naon diutek-utek di situ? Ah, geuleuh atuh. Lumayan yang eupan tawes nu kieu teh. Duh, eupan colek, eupan cek nu kieu yeuh. Eta teh waduh. Duh, jeung murag di saeutik. Ah. Waduh. Lumayan ieu dia aya balong ieu mah dolog di tawes yeuh. Puh. Setan sia. Ojakeun yang eupan tawes wal teh ka sumut. Untung beuki aing. Heuh. Setan sia. Kepung, kepung, kepung. Anjir, loba gening. Wah, silakan dulu.